dunya faniyatan wa huwa yarghabu fiha. Wa ajibtu liman arafa anal umura bi aqdarin wa huwa yaqdamu lil fawati. Wa ajibtu lan kaget ingsun liman kuwi wong arafa kang weruh yasiman annal umura ing satuhune pira-pira urusan bi aqdarin iku tetep kalawan pira-pira batasan takdir. Bi takdirillahi tegese kalawan takdiraken Allah iyaha ing ieu umur. Wa huwa hale utawi si man yaqdamu iku nalangsa isiman ayahzan tegese nalangsa isiman lil pawati karena pot ali pawati tilkal umur karena pote mongkono-mongkono pira-pira urusan. Wajib tu jeung heran deh cenah kami. Liman kajalma arafa anu nganyahokeun anal umura bi aqdarin abi takdirlahi taala iya. Jalma anu nganyahokeun yen sanyana sakabeh urusan urang urusan dunia model usahana, urusan akhirat model ibadahna, daek kumpul di majelis ilmu na eta urusan akhirat. Urusan dunia usaha macul jeung dagang sajabana eta urusan dunia. Tanyahoan eta teh manehanana teh bahwa eta sakabeh urusan rek urusan dunia rek urusan akhirat teh eta teh bi aqdarin ay bi takdirillahi iyaha sadayana kalawan takdir Allah. Wa huwa yaqdamu tapi manehna ngalangsa ngarasa nalangsa lipawati kusabab teu ngahasilkeunana. Ayeuna urang diuk di dieu geus aya takdirna ti Allah. Di zaman ajalan geus aya catatanana urang dina kening malam Rebo tanggal saayeuna bulan ayeuna rek masahi rek hijriahna teh diuk di ieu masjid. Terus aya takdirna. Nalika urang kening aya anana teu bisa datang ka dieu kusabab kamusibahan. Kalau tahu orang boga penyakit jadi teu bisa diuk di ieu kening tempat geus takdir Allah teu kudu nalangsa teu kudu sedih. Eta urusan akhirat atuh komo tibang urusan dunia itu. Tibang urusan dunia mantap kening aya anana santri mah kabingung manehanana subuh kaberangan yang ngaranna ge subuh kaberangan geus takdir Allah kudu kaberangan. Da sare saha anu nyaho atuh sare. Atuh sarena ge jam 3:30 rek teu kaberangan kumaha subuhna. Ya. Antri nu begadang sare setengah obat atuh kaberangan atuh takdir ti Allah ngan lamun dihudangkeun itu geus bentak sare deui beda deui reusan gitu. Eta beda deui urusan geus bentak subuh ngene geus salat geus sare deui nah eta deui urusan eta geus diudangkeun eta gitu. Azarus salat uzur salat uzur salatnya dua, hiji anisyan poho, kaduana naom sare takdir Allah. Ulah soten geus bedug subuh sare, manehna encan salat. Dia kan mamehna. Atuh naon we begadang. Terus hadiran kening anana Habib, kenama balik 2:30, balik jam 3 tempat tibra. Teu kudu hariwang, teu kudu nalangsa. Sabab geus ditakdirkan ku Allah bahwa dina malam subuh eta mah manehna kaberangan. Itu jadi teu kudu nalangsa. Komo tibang urusan duniawi. Nyakal euy gara-gara anu cenah jadi henteu berhasil, henteu gul bisnis teh. Nah, jadi ngeres. Sadana atas aya takdir Allah Subhanahu wa taala, urang kudu ridho wae. Nalika urang ridho karena urusan kening aya anana nu ti Allah dipasihkeun insyaallah rek kumaha ge urang menang ridho Allah. Mun urang ridho kana batasan aturan-aturan ti Allah, maka Allah bakal ridho ka urang. Ibarat contoh artis diatur ku keningna skenariona teu sutradarana kudu ieu maneh mah kudu jadi jelema bager maneh kudu jadi mana lamun nuturkeun kana ge aturanna pasti bakal dibere diburuhan ka jeung teuing aya anana manehna bagian nah sebenarnya teh lamun
arti sebagian nuku gorengna gitu nya anggar we ku sabab alus nuturkeun anana sataranya anggar dibere diburuhan gitu. Entah kayak kening aya anana jalma kening aya nalika ridho karena pembagian ti Allah Subhanahu wa taala tata jalma meunang ridona Allah kajeun teh diasupkeun ka neraka ge moal kapanasan da meunang ridho Allah. Mun tahu jalma teh ridho kana takdir Allah Subhanahu wa taala, orang kadang teu terang masalah ridho jeung teu urusanana jalma masing-masing dina hate. Mun teh mah ridho kana takdir Allah Subhanahu wa taala, Allah ridho ka manehanana meunang ridho Allah, sasanajan kaasupkeun kana nerakana da moal kapanasan atuh. Allah kening aya nakdirkeun malaikat jabaniyah cicingna di neraka. Malaikat jabaniyah ridho narima kening aya ana didamel ku Allah jadi cicing di neraka. Allah gak ridho ka malaikat jabaniyah aja teng di neraka. Malaikat jabaniyah mah teu kapanasan. Sugan malaikat kapanasan cicing di neraka, teu malaikat jabaniyah teu kapanasan tukang nyiksana. Lamun teh mah kening aya bener-bener eta neraka panas. Nyiksana berarti anu kening diteden ku Allah keur nyiksa manusia di neraka model sujaul akro, orai gede, kalajengking, eta ge kudu pararae meureun kapanasan atawa kudu kanyerian ke kuseuneun nerakana. Tapi ku sabab meunang ridho Allah, Allah ridho. Ka eta sujaul akro ditenden di neraka di dinya maka teu panasan sujaul akro di neraka. Malaikat jabaniyah Allah ridho ngadamel kening aya anana. Kaitan malaikat jabaniyah dijieun kening ana tukang nyiksa di neraka nya malaikat jabaniyah mah teu kapanasan nu kapanasan mah urang sabab urang teu dipikar ridho ku Allah gitu. Mentak naon urang ngalaksanakeun ibadah naon bae nu kening aya ana diucapkeun teh lillahi ta'ala meunangkeun ridona Allah. Ku ngajina lillahi ta'ala, ku salatna lillahi ta'ala, ku puasana lillahi ta'ala, munggah hajina ge make lillahi ta'ala. Naon sababna maka disarandekeun kana lillahi ta'ala supaya urang meunang ridona Allah. Aing jalmi ibadah teureun-eureun. Ibadah teureun-eureun. Nepikeun kaayaan datang malaikat ngabejaan ka eta jalmi da maneh mah geus ditakdirkeun ku Allah bakal jadi ahli neraka. Percuma maneh loba ibadah oge bakal jadi ahli neraka. Cek eta jalmi bahasana kumaha keun bae abdi ridho rek dijadikeun ahli neraka oge ieu mah abdi we kening aya anana ngacelaku hamba ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Itu ku bahasana kitu Allah ridho ka eta jalmi. Itu maka di nerakana teu kapanasan. Bahkan ku Allah kening diganti eta kagorengan jadi kahadean anu tadi tadina jerek jadi ahli neraka terjadi ku sabab ridho teh digantikeun kana ahli surga. Da Allah nu kabasana, da Allah nu boga surga, da Allah nu boga ka nerakana. Anu tadina cekna maneh bakal jadi ahli neraka. Ku Allah ridho diganti jadi ahli surga nya bisa wae da Allah nu gaduna. Da kodang teu meunang sembarangan. Urusan khawatim panungtungan Allah nu uninga urang teu terang. Ningal hiji jalma kalakuanana awon teu meunang urang suuzon. Itu belum tentu orang kening panungtunganana hade. Beuting itu mah anu kening kalakuanana goreng panungtunganana hade. Urang anu kening aya ana ayeuna hade belum tentu panungtunganana hade. Eta rahasia Allah. Eta keur diuji urang teh masing-masing keur diuji supaya urang kening aya anana aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala ku berusaha urang terus ningkatkeun pangayaanana ibadah urang ka Allah Subhanahu wa taala boku ngajina ku ibadah sajana eta teh diuji ku Allah Subhanahu wa taala. Supaya naon? Supaya urang maot husnul khatimah. Gitu. Terkadang ya jalma loba zikirna zikir la ilaha illallah teureun la ilaha illallah tempo maot mah nya anggar we aya wae tempo maotna teu kabawa la ilaha illallah na gara-gara naon manehanana gara-gara manehanana kening aya anana boga harta-harta pamere atawa kening amanat dibatur itu tuluy kecang kungsi eta jalma menta hampura atawa can mungsi manehanana menta halal tina kening jalma-jalma nu ngamanatkeunana kaburu maot bari kaayaan nyekel harta-harta anu kening ena diamanatkeun teh anu haram sehingga leupas imanna lebah dinya. Bahkan aya hiji jalma manehanana boga pamajikan antara manehanana jeung pamajikanana eta geus teu aya hubungan sabab geus pirak mungkin geus jatuh talak 3
Tapi manehana terus ngahiji jeung eta la awewena jeung eta pamajikanana anu padahal mah geus beak ening aya anana talakna geus teu meunang ngahiji deui itu. Tapi alasanana kumaha da pira ku urang dek papagatan itu urang geus boga anak loba. Tapi manehana terus ngahiji sehingga maot kaayaan dina murkana Allah, maot aya dina kening doraka ka Allah Subhanahu wa taala, maka leupas la ilaha illallahna. Teu saeutik deman kieu detik kitu teh. Teu saeutik. Kudu hati-hati sadayana pentingna la ilaha illallah, la ilaha illallah. Bahram al-majusi anu teu kungsi ibadah, teu kungsi ini ngalaksanakeun salat, munggah haji, puasa Ramadan jeung sajabana, tapi ku sabab tungtungna la ilaha illallah asup ka surgana Allah ta bahram al-majusi. Teu kungsi salat, teu kungsi puasa, teu kungsi munggah haji. Tapi asup ka surga sabab panungtungan ucapan anu kaluar tina letahna la ilaha illallah. Jadi rahasia Allah. Aya jalma mungkin aya anak rajin ibadahna tapi nyepelekeun ka batur. Nalika ningali jalma anu kening aya maksiat, jalma anu ngalaksanakeun kening doraka, manehna bonis, oh itu mah ahli neraka, ahli neraka. Teu nyaho padahal mah kening takdir Allah miheulaan ka manehanana rek maotna kaayaan keur ngalaksanakeun doraka ka Allah Subhanahu wa taala. Sehingga manehanana maot keur aya dina bebendu Allah. Maot dina bebendu Allah tangtu ka neraka. Beuteung itu mah anu kumanehana dicap bakal jadi ahli neraka teh aya kapeulaan ku takdir Allah. Samemeh maotna manehana ngalaksanakeun kahadean, samemeh maotna manehana ngalaksanakeun taat ka Allah, pas ngalaksanakeun taat manehana maot dicabut nyawana ku Allah Subhanahu wa taala keur aya dina ridho Allah, maotna keur aya dina taat ka Allah sehingga Allah ngahampurakan dosa-dosana. Tuh terang. Jadi rahasia Allah itu. Panungtungan hirup sadayana rahasia Allah. Jadi urang ayeuna berusaha ngadeukeutkeun diri ka Allah teh muga-mugi ya panutupan umur urang teh kaayaan keur ibadah ka Allah, tujuanna ka dinya. Urang keur diuk di dieu di majelis ilmu, keur ngadengikeun ilmu, urang keur salat atau urang keur ngaji, urang keur zikir gitu. Tak urang terus warna-warna ibadah teh saeutik-saeutik dilaksanakeun, da ari loba-loba mah hoream wae. Hoream loba mah hoream wae. Tak Jakanya saur Kanjeng Nabi Muhammad, Allah mah moal bosen. Nu bosen mah urangna. Sok rek loba sakumaha lilana ngaji. Nepikeun ka jam 12 sugan ngaji. Allah mah moal bosen. Ditarima wae ku Allah Subhanahu wa taala. Tapi urangna anu bosen, ya usah dilaila teh ngajina bisa wae kitu. Nah, jadi heran kami ka jalma anu kening terang eta jalma teh kana urusan-urusan perkata sadayana tos ditakdirkeun ku Allah rek kening ena sehat jeung geuringna rek beunghar jeung malaratna itu eta geus ditakdirkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Tapi kunaon manehanana langsa ngarasa kening sedih ku pedah tinggaleun dina urusan hanjakal urang ka anu jadi we cilaka nama gitu tah. Nah, gara-gara mangkatan aja cilaka pada orang teh geus cadek teu ngarasa hanjakal. Itu teu ngarasa hanjakal sabab tara tos ditakdirkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Tah saya takdirna. Nu jadi kolotna sarua wae entong nyebut ceuk aing oge. Ceuk aing oge tong ka ditu jadi saya cilaka. Sarua teh teu dimeunangkeun ku agama. Sabab saedanan tos ditakdirkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Orang tos pada terang takdir eta teu bisa disinglar, teu bisa keding eanana ditolak takdir eta. Terkecuali doa nu bisa nolakna ya ruddul qada illa doa. Ya aya nu bisa nolak ada takdir qada ti Allah Subhanahu wa taala hukuman ti Allah angin doa. Dulu banget doa. Jadi sampulna urang teu kedah ngarasa sedih. Urang teu kudu ngarasa anana langsa kana urusan-urusan anu tinggalin bae urusan dunia urang jakal urang teu anu jadi we kening ya anana urang teu berhasil atawa urang tinggalin anu enteng sabab sadayana ge tos takdir Allah Subhanahu wa taala. Tanimakeun eta takdir buh kena musibahna atawa kening kena rugina atawa keur kena untungna atawa keur salamatna itu. Urang mah ari kana salamat kana untung karek. Ari nampo kana rugi cenah orang kuku lutus. Nah, iya pentingna ya.
Hari sedih mah ulah. Hari ngarasa bingung mah saya dina Ali oge ngarasa bingung waktu ditaruh su Kanjeng Rasul. Itu Kanjeng Rasul kama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Ali hari anjeun hari isuk-isuk teh kumaha nya kan. Gitu-gitu. Kan Sayyidina Ali bingung kami teh isuk-isuk teh rek usaha can boga bekal keur ibadah ke bisi kaburu maot teh. Itu are kene enak itu anak pamajikan can dahar bingung jadi bingung ku urusan teu bingung di dinya eta mah jadi sate acan eta mah teu acan ngalaksana ieu mah lamun sanggeus nama teu kudu bingung oh urang geuning salat subuh kaborangan bingung aduh urang salat subuh kaborangan teu kudu bingung geus takdir Allah itu ieu mah Sayyidina Ali mah bingung teh duh ieu sate acan entak dina teh antawisna doa situ Rabiatul Adawiyah Allahumma inna nas'aluka ridho ba'dal qada lain qoblal qada ba'dal qada qoblal qada macam Allahumma inni as'aluka ridho ba'dal qada ya Allah abdi nyuhunkeun ridho santos qada karena sanggeus terjadi takdir sanggeus terjadi nyuhunkeun diridhokeun ya Allah ridho jadi naon-naon terjadi boh musibahna boh kaberanganana itu jeung sajabata tinggalin urusanana urang teh kening anana rek interview naon jam saanu pek teh telat gara-gara macet teh teu ngarasa sedih teu ngarasa hanyakal sabab geus ditakdirkeun ku Allah teu bisa interview tepat waktu interview naon eta teh interview teh gitu wajib tu liman arafal hisaba wajib tu jeung heran kami liman arafal hisaba jalma anu nganyahokeun bahwa kening nalika jalma maot eta bakal dihisab bil munaqasyati tapi wa huwa yajma'u malan manehana ngumpul-ngumpul kana harta ada kabeh ge terang urang yang ngayakinkeun atuh di dieu ge bakal urang nalika geus maot teh bakal dihisab bakal ditanya urusan geus dumuk anu 7 teh tina anggota badan urang tina panon ceuli letah leungeun beuteung parji suku anu 7 bakal kening ena dipertanggungjawabkeun di Allah bahkan harta banda bahkan kadaharan anu didahar ge dipertanggungjawabkeun summalatus alunna yauma idzin anin naim dipertanggungjawab ditanya dihisab ku Allah Subhanahu wa taala tapi kunaon ngumpul-ngumpul kana harta tak heranan Kanjeng Nabi oge heran itu Sayyidina dina tafsiran itu heran kudu kitu keneh mah wa huwa wajib tu liman arafa naro jeung heran kami ki jalma anu nyaho kana neraka edarul iqabi tegasna tempat siksaan neraka teh jadi surga oge eta teh jannah teh tempat kanikmatan eta nah ieu neraka teh disebut nar atau neraka teh eta teh tempat panyiksaan wa huwa yadnabu tabu mahanana nyieun dosa keneh ka Allah Subhanahu wa taala ay wal halu annahu yaf'alul isma tegasna manehanana migawe kana dosa padahal nyaho eta pagawean dosa teh ditempatkeunana ku Allah dina neraka nyaho urang teh bahwa kening anana neraka tempat siksaan tapi ngeureuyeuh we urang teh maksiat ngalawan ka Allah nentang ka Allah Subhanahu wa taala naon nentangna nya ngarumpa kana larangan Allah. Jadi urang teh nentang ngamusuhan, ngalawan ka Allah Subhanahu wa taala. Ceuk Allah keneh dina Al-Qur'an. Nah surat Yasin. Allah Subhanahu wa taala a'udzubillahi minasyaitonir rajim awalam yaral insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idza huwa khasimun mubin. Nahan teu berpikir eta manusia teh ceuk Allah Subhanahu wa taala maksudna ka urang manusia teh nah manusia teh teu berpikir nah urang teh kunaon teu berpikir naon kitu anna khalaqnahu min nutfatin pan ku kami teh dijieun eta manusia teh min nutfatin tina cai mani nu lainna naon cai mani teh anu butek anu kotor anu bau itu kan cai mani teh pigeuleuheun cai anu geuleuh ceuk Allah
fa idza huwa khasimun mubin. Tapi nalika manehanana jadi tina cai mani dijadikeunana ku Allah teh nu hina teh ya. Barang geus keuning aya anana bisa leumpang, bisa ngomong, bisa keuning ena ngeupeul leungeunna. Fa idzan huwa khasimun mubin, manehanana jadi musuh anu jelas cek Allah ka kami, ngamusuhan ka kami. Naon ngamusuhanana? Waktuna salat teu dilaksanakeun salatna. Ku kami ditarentah salat teh kalah kah ngalawan, ku kami dilarang anu teh kalah dirumpak cek Allah, jadi musuh. Ngamusuhan ka kami cek Allah. Ya balik deui ka diri pribadi. Ieu mah wasiat di pribados ka diri pribados ya kasadayana di ngeri urang sasarangan ningkatkeun da katakwaan ka Allah Subhanahu wa taala. Takwa teh sieun, artina takwa teh sieun ku Allah. Ningkatkeun katakwaan, urang teh berani pisan ka Allah Subhanahu wa taala teh. Ayeuna keur kieu urang teh wani soten ka Allah, jiga nu nya tunduk ka Allah, tempo tukangeun urang nyeun doraka bae ka Allah Subhanahu wa taala. Henteu kaya ning aya anak susulumputan atuh ka anak ka pamajikan nyeun dosa urang. Itu urang teh sengaja nyeun dosa ka anak. Urang teh sering nyeun dosa ka anak mungkin. Itu. Anak minta duit, ada duit teu boga, duitna ge padahal aya maksudna receh. Atau ngomong gua receh, lah nyebut jadi geus nyeun dosa, teu sengaja nyeun dosa gede teh nggak bohong. Benernya itunya, ka anak teu ngarasa dosa gede teh. Budak minta duit, ba minta duit atuh ma minta duit atuh ma, contoh, duitna ge jang, padahal aya ngan duitna receh maksudna nyebutna nggak bohong, dosa gede teh nggak bohong, barangsana nggak bohong leleutikan. Kabeh ge dosa bohong mah gede, mun leuleutik kan dosa ngebohong mah. Jadi contohan, tungtuna mah anak kan gede saeutik, pintar saeutiknya, nipu kolotna. Sabab hese dina ge nya tenggeuna nipu, alasan anak meuli buku anu, meuli kitab, mah cek Pak Ustad meuli kitab nya. Harga kitabna teu pira timbang 5.000. Ngomongna 15.000. Sabah kitu tadina tuh diwurukanana gitu, diwurukanana geus ngabohong gitu. Geus ngabohong, diwurukan ngabohong, teu mirasa tah. Geus ngawurukan ngabohong ka anak, dosa gede tah. Nyaho bakal dihisab ku kumpul gini. Nyaho kana dosa, nyaho kana neraka, tempat siksaan ya anggar we nya dosa. Sangkana jeung teu dosa eureun eta ngabohong gitu. Dosa. Sana teh dosa eta teh. Bahkan keteranganana saur Kanjeng Rasul, mana aya hiji riwayat ini Kanjeng Rasul. Jadi aya hiji istri, anakna ceurik. Ya, dina kitab hadis saya. Anakna ceurik, tuluy cek inu teh jep. Nah, kayak dibere kue. Masana. Kayak dibere kue. Ari barang kitu geus trepeh teh teu dibere. Cek Kanjeng Rasul bere. Sok sanajan hiji korma, bere. Mereka darah. Eta kan aya riwayatna, aya keteranganana. Bayat eta kisah eta. Kudu-kuduna urang teu meunang ngabohong ka anak. Nah, urang sok ngabebenjokeun kitu teh ka anak mun keur cerik. Sini ya. Jadi urang ka apa? Budak krepeh teu jadi ka mana? Perasaan teu dosa cenah. Dosa eta. Namun dosa gitu kumaha nya di neraka, tapi pengeureuyeung wae teh ti anak teh. Unggal poe teh kitu teh. Nya budak lagi ceurik na unggal poe. Lain bohongan. Bener eta kitu. Saur Kanjeng Rasul kudu dibikeun hakna. Sampai bos ikrar eta, ikrar. Ikrar eta jadi hutang. Ikrar eta jadi hutang. Sok sana aja na teh urang tadina tadina tina ngeles. Contoh seperti gen kieu si Jaed boga pangabutuh. Datang ka si Umar. Itu cek si Jaed ka si Umar urang keur boga kararepet ieu pangabutuh. Urang naik ngahutang we ka maneh saperak mah. Itu cek si Jaed ka si Umar. Si Umar teh bogaeun. Tapi manehanana nya conaon sampeuna nyahoun si Jaed sok hese mayarna. Itu jadi ngeles teh kieu boro-boro ngahutangkeun ka maneh saperak.
Urang ge boga pangbeberat keneh, kasih Junaid ge can dibayar. Itu sabaraha. Itu gede sih, setengah perak. Itu. Padahal mah teu bogaan. Teu bogaan si eta teh si Umar teh, teu bogaan pangbeberat kasih Junaid teh. Setengah perak teh teu bogaan ngomong kitu teh supaya si Jaid eta we teu terusan minjem gitu. Tak eta teh jadi hutang we si Jaid teh kudu si Umar teh kudu mere tak kasih juda 500.000. Setengah perak sanajan nya teh boga hutang. Kudu dibayar. Apa geus ikrar eta. Tah nalika kening si Jaid teh meureunna tak naluktik ye, nalukti ka ditu datang mun kitu berarti si Junaid loba duitna. Hari Bandung teh ka Junaid, Assalamualaikum, Waalaikumsalam. Aya naon urang karepet boga pangabutuh. Urang teh keneng aya anana datang kasih kasih Umar dan nyaho si Umar jelema boga arek ngahutang bek teh mana teu mere alasanana cenah boga keneh pangbeberat ka maneh 500.000 eta satengah perak jadi pamikir maneh berarti nu loba duitna jadi datang ka maneh ngomong kitu sih tana si Umar bener ngomong kitu teu bohong maneh teu ayo urang datang ka si Junaid cek si Junaid urang datang ka si Umar ka ditu Waalaikumsalam. Aya naon ka dieu Junaid? Oh, Jaid mana ka dieu deui ya? Iya nganter Mang Junaid ngajak ka urang ka dieu. Naon? Eta urang rek nagih duit 500.000 mana ngapa ngabuburat ka urang 500.000. Ceuk saha? Si Jaid ngomong ka urang. Ya urang mah bobogohan supaya si Jaid nginjem mah teu bisa bayar ka dieu. 500.000 udah kudu mere. Nah, aya nu kitu teu? Aya teu? Aya. Jadi utang. Bisa anu kitu tah. Mentak ulah kurat-kuret teh, ari ngomong kene enak ulahnya ulah pengen daripada ngabohong. Jadi utang gede. Nah, pentingna jeung dulu ngan hese emang nya. Hese yang jadi jalma mukmin sajati teh bener hese. Yang jadi mukmin bener-bener sajati mukmin sajati teh hese. Jadi mukmin sajati mah lamun teh jalma kene enak boga aya anak hutang ka manehanana itu ditagih hese teh mayar, ditagih teh mayar gitu. Pan dipolitikan. Dina akad suluh makena teh akad damai ye maneh boga hutang ka urang ditagih maneh nyebut teu boga wae tapi katinggalina maneh sok balanja sok ringkid loba balanja teh maneh teh hese mayar maneh ka urang teh na mah kieu we ye sok keun bae lah maneh boga hutang ka urang saperak maneh boga duit sabaraha itu atawa kieu we geus tah bayar ka urang 500.000 lah geus tah anu 500.000 mah urang merek anu penting ayeuna bayar nah gitu kata mukmin sajati. Nah, keur mah ditulungan ongko, bayarna saparo ongko. Itu. Eta ti mukmin sajati teh nu mana? Anu ngahutangkeun. Aya deui mukmin sajati anu ngahutangna. Kumaha anu ngahutangna? Mukmin sajati nalika kening ana mayar teh boga hutang kening 1 juta, barang kening anana dibayarkeun di amplopan, barang dibuka. Ho, Jaid pan maneh boga hutang ka urangna 1 juta, tapi kening jadi 1,5 juta. Eta mah kening urang hadiah we ka maneh geus kurang geus ditulungan ku maneh. Itu ditulungan urang teh bisa keneng enak mulang tarima ngan ukur bisa ngaleuwian hungkul tah gara-gara keneng enak duit maneh alhamdulillah anak urang katulungan salamet lamun teu ditulungan mah kumaneh belum tentu anak urang salamet dan gitu tah eta nu 500.000 hadiah we kang bubunga ditarima tah halal nu kitu mah tongtos teh ngaran tanerikeun eta teu meunang tah eta nu mayarna eta mukmin sajati ari nu ti heula mah anu ngahutangkeunna mukmin sajati tah jalma mukmin teh kudu kitu kan hese yang jadi mukmin sajati teh gitu teh. Mayar ngaleuwihan hidang henteu. Gitu, ngadamaikeun henteu da hayang beuteuh gitu. Nah, hese yang jadi mukmin sajati teh gitu. Padahal urusan rezeki mah itu eta geus ditakdirkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Ganjaranana gede ngahutangkeun teh. Ngahutangkeun jeung sedekah ganjaranna gedean ngahutangkeun. Ganjaran surgana gedean keneh ngahutangkeun. Mun sedekah mah 10 tikel itu lamun kening enang ngahutangkeun mah 18 17 tikel. Naon sababna pangna dibedakeun sabab anu kening enak ganjaran sedekah mah belum tentu nu diberena keur butuheun katingalina ku urang jaga jalma nu mutuh urang dibere sedekah belum tentu nalika dibere teh butuheun manehanana tapi jalma nu ngahutang mah pastina datang ka urang teh ngabelaan kandal kulit beungeut teh bakat ku butuh nu ngahutang mah kartos nah jadi nulungan bener-bener
Da moal wanian atuh ujug-ujug mah ngeunjem teu pegah-pegah moal. Pangna manehanana ngawanikeun diri ngandal-ngandal kulit beungeut ku jalan ngahutang berarti butuh pisan eta teh. Harusnya gitu. Ada yang ngabohong ka anak ye, ngabohong ka baturna moal bukan jarang dah, ngan sering mah ka anak. Anak minta jajan ya, sana teh eueuh. Wa ajibtu liman arafal jannah, jalma nganyahokeun kana surga. Heran kami ka jalma nu nyaho kana surga. Surga teh darosawab, tempat keneh anana ganjaran, tempat kanikmatan, tempat ngeuneunahan, yakinan kalawan yakin. Nyahoan kana surga tempat ngeuneunahan, tapi engke di ditu nalika urang maot moal panggih jeung surga urang lamun teu maot heula ayeuna. Tapi wa huwa yastarihu bidunya, tapi manehanana ngalap ari ngalap senang ku dunya. Nyaho tempat kening kasenangan teh berupa kening surga, tapi kunaon manehanana ngalap senang ngalap bungah teh ku dunya. Tak heran kan. Tak orang Arab mah aduh kena kieu ar-rohah la tunalu birroha. Kasenangan moal bisa dihasilkeun ku kasenangan deui. Itu mun ceuk bari basa urang mah ger sakola berakit-rakit ke hulu gitu simpul. Nah, namun hayang senang engke di akhirat, hayang ke surga, hayang kening senang di surga. Nah, itu kudu kening ngarasa kening ripuh, kudu ngarasa repot ngadeukeutkeun diri ka Allah di dunia. Nah, jadi ulah ngarasa senang ku urusan dunia. Ngalap aring ku urusan dunia. Cokot bekal dunia teh keur nuju ka akhirat. Kumaha cara nyokotna? Itu ku kacukupanana. Lamun teh mah urang cukup ngalap kening anana dunia keur ka akhirat teh, ieu perlu kendaraan. Ya pake kendaraanana. Sapertikeun ayeuna datang ka dieu ka masjid gitu, ka masjid ngayakeun rutinan, kan make motor meureun. Nya beuli motorna. Pakai jalan ke akhirat gitu maksudnya. Jadi dibutuhkan ku zaman ayeuna sabab naon hese nama zaman ayeuna leumpang teh hoream pisan. Gitu. Misalnya pakai beli motorna gitu maksudnya. Jadi lain ulah boga banda. Wah, berarti kitu mah hirup orang mukmin teh orang jalma mukmin teh meunang boga kendaraan, teu meunang boga banda lain. Pakai ka banda harta banda teh dipake kana jalan anu dipekaridau ku Allah. Gitu moal mungkin orang nepi kana riungan kening di ditu aya ulama, di ditu aya habaib, di ditu aya jalma soleh, kumpulan-kumpulan jalma soleh dia kana di ditu gitu kan. Urang moal bisa nepi ka ditu lamun teu make kendaraan, teu make motor atau teu make mobilnya, pake mobilna, pake motorna. Teu boga, tapi boga keur meulina nya beuli. Gitu. Beuli. Teu dilarang ku agama. Dipiwarang justru itu. Diwarang. Bahkan dicatatkan ku Allah Subhanahu wa taala eta harta banda anu dipake jalan ka Allah Subhanahu wa taala itu dicatatkan tina amal soleh keneh. Wa naktubu ma qaddamu wa atharuhum wa kullu syai'in ahsaynahu fi imamin mubin. Mentak nalika urang rek salat, nalika urang rek ibadah, pake sok pakaian teh sontokna pake, bapaosna pake, sarungna pake, geus make sontok, make sarung, make kening gamis ongko, geus make gamis, make non jas ko ongko, geus make jas ko, make toilasan, make solendang, geus make solendang, make kopiah, make udeng ongko. Itu pake kawer rembel. Berat tapi tenan dituliskan ku Allah kabehna. Ulah kening aya ana cek paribasana salat dengan ukur kening sarung we hungkul, tontok teu dipake, kaos teu dipake, langsung we koko. Sarung jeung koko we doang. Kurang teu sampurna. Nya sahna mah sah wae asal ulah tingali auratna. Bisi kan nalika keur ruku, nalika keur sujud, data keur kumaha gitu kan, longkrang. Ari keur sujud kan ngamleh. Efek teh si eta kancing-kancing ieu teh keri teh molongo, da teu make kaos da tingali bujalna kan teu sah. Salatna, teh make kaos. Wa ajibtu jeung heran kami liman arafa syaiton. Pikeun jalmi anu nyaho kana setan.
Nah kan gitu setan teh aduan musuh urang. Itu nah surat Yasin kene kan. Inna syaitana lakum aduwwum mubin. Ya bahwa setan teh musuh urang tapi fa'ata'ahu kunaon diturutkeun wae. Tak heranna nama. Maksudnya diturutkeun kumaha urang nurutkeun setan teh? Bid'aihi ilal ma'si dina piduaihi ila ma'si dina pangajakna setan kana doraka. Jadi nalika urang ngalaksanakeun kening doraka eta teh gara-gara diajak heula ku setan. Da sabab naon da urang teh ujug-ujug ngalaksanakeun doraka teh pasti aya parebutan heula pamilihan heula. Itu geuning aya parebutan heula pamilihan heula sabab Allah neudeun dina diri urang teh dua, hiji na akal, dua hawa nafsu. Hiji akal, dua nafsu. Gitu. Datang setan ka urang ngagoda anu itu. Cuk nafsu teh heueuh nya. Nah jigana teh mah senang lamun ngalaksanakeun maksiat teh mah dilaksanakeun, diturutkeun. Sanu nurutkeun anu migawena nah nafsu teu urang nu ngalaksanakeunana. Konyaho setan teh musuh urang, tapi diturutkeun pangajakna setan. Ya. Mungkin urang geus samemehna datang ka dieu teh, duh ena teh rutinan ieu. Awak teh pararegel, awak teh keningan lesu. Moream teuing, cek setan neuger mah kitu. Tong datang gitu ya. Eta teh pageduk terus henteu langsung kening urang teh. Pageduk heula pikiran teh otak akal, lain otak akal urang. Jeung hawa nafsu pageduk. Mangkat tong. Mana nu meunang? Maka eta nu berhasil. Nu meunang teh akal, ya jadi mangkat. Nu meunang teh hawa nafsu, teu jadi mangkatna. Kitu. Harum mah dina gaya ngalaksanakeun amal saleh pasti kitu heula. Ya, setan eta ngahalang-halang gitu. Itu. Entak urang nyuhunkeun ka Allah Subhanahu wa taala panyalindungan tina hawa nafsu amaroh. Nafsu amaroh bisu. Itu ari nafsu mutmainnah mah nya sae. Nafsu mutmainnah kumaha? Urang nalika kene anana tahajud sok karasaneuna nikmat lamun teh mangkar tahajud nikmat tahajud terus nepikeun ka naon ku ngeunahna nepikeun ka maca zikir naon zikir maca rotib ku ngeunahna eta maca rotib dengan penting karasa nikmat eta ge nafsu keneh ngan nafsuna nafsu mutmainnah mah ayana biasa sanggeus nafsu amaroh disingkirkeun contoh ngaji teh hoream ngaji Quran maca Quran yeuh hoream karek bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah karek Fatihah ge can anggeus rek ngahanca Al-Qur'an teh geus kaburu hoream datang hoream. Nah, ngaji heula ngahanca terus ngaja menang salembar terus karasa nikmat maca Quran teh padahal kadina mah hoream maca Quran teh ngan kadikeun ngarasa karasa nikmat maca Al-Qur'an teh. Nah eta disebutna nafsu mutmainnah atana teh nafsul mardiyah nafsu nu dipikarido. Jadi nafsu mah teu bisa dipaehan. Itu. Nafsu mah teu bisa dipaehan nafsu amaroh, nafsu teu bisa dipaehan. Bisa soten kening aya anana dijauhan. Kumaha carana disulayaan tong diturutkeun zubihatin nufus bisaifil mukhalafah. Itu dielehkeunana nafsu mah ku kening ayana disulayaan tong diturutkeun. Jadi ditu edang-udana mah geus cicing diuk sarekeun lah. Bisu batur marangkat bisi kabita sarekeun geus eleh. Nafsu eta nafsu amarah eleh. Itu. Jadi gitu nafsu amarah mah tong diturutkeun ku disulayaan teh meunang akal urang teh jadi kening ana meunang. Lamun akal urang meunang maka nuntuna kana kasayan. Itu mentak ikhtilaf ulama antara akal jeung ilmu. Antara akal jeung ilmu, akal nu dibikeun ku Allah, ilmu nu dibikeun ku Allah, mulia mana eta teh antara akal jeung ilmu? Ceuk ulama mulia ilmu. Itu sapalihna ulama, cek sapalih ulama kan meunang akal, mulia kene akal. Naon sababna cek itu ulama mulia ilmu? Sabab ilmu mah sifat Allah, lain sifat manusia. Ada manusia mah bodoh. Anu kene ena gaduh ilmu mah Allah. Jadi ilmu mah sifatna Allah, ada sifat Allah mulia, maka mulia kene ilmu tibatan akal. Cek ulama mulia kene akal tibatan ilmu, sabab eta ilmuna Allah moal katarima ku manusia lamun teu boga akal. Itu
mun kitu eta mana nu meunang kabeh ge bener boga dalil mun teu boga dalil salah sahijina lain teu boga dalil kabeh ge boga dalilnya bener kabeh ge nu itu benar da emang sifat Allah mah keuning enak mulia Allah kasifatan ku sifat ilmu tuluy keuning enak akal narima kana ilmu atuh bener eta oge ya kabeh ge bener. Tah ieu tina keuning anana isi tina lembaran atanapi papan anu aya dina handapun gedong pikeun budak yatim nu aya dina surat Al-Kahfi teh ya. Dina surat Al-Kahfi wa kana abuhuma sholihan wa kana tahtahu kanzul lahuma wa kana abuhuma sholihan. Tah eta kanjun di dinya teh berupa keuning anana wasiat atanapi ibarat pitutur sehingga eta pitutur teh jadi warisan keur nu jadi palaputrana eta jalmi anu saleh. Bab eta pitutur nu kacida keuning anana ageung manfaatna lain ukur keur ayeuna anjeunna bahkan ka urang tumiba ditafsiran dina eta keuning anana aya teh ku keuning Sayyidina Utsman bahwa eta teh dina papan anu diwariskeun ka jadi putrana teh geuningan seueur keuning pitutur kanggo urang ya dina urusan keuning sadayana urusan ya mungkin sadayana tiasa ngamafhum itu urang terang kana maot urang terang kana nu jadi surga urang terang kana nu jadi neraka cek tadi teh ya urang terang kana udah jadi setan itu nah tapi kunaon ku urang eta diturutkeun setan teh urang terang kana surga kunaon urang sajongjon ku dunya urang terang kana neraka bahwa eta tempat siksaan kunaon urang teh ngaleuyeuk wae ngalaksanakeun dosa gitu. Jadi simpulna kudu kumaha atuh ari urang nyaho kana neraka mah berarti urang ulah nyieun dosa urang keuning nyaho kana iblis kana setan berarti urang ulah nurutkeun setan itu ulah nurutkeun keuning parentahan pangajak setan urang nyaho kana surga bahwa surga teh tempat ngeunahan maka urang kudu berusaha keuning neangan jalan keur keuning menuju kana surgana Allah Subhanahu wa taala kitu sampurna mah. Wal maqalatul khamisah wallahu a'lam bishawab. Dina sakitu nyangkeun hapunten tina kaluluputan kalepatan. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina syafi'ina karimina maulana Muhammad wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sadatina ashabi sayyidina Rasulillah ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li 'azimi sultanika. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammad. Allahumma